Allahumma ya rafi'ad darajat, Allahumma ya rafi'ad darajat. Allah ngabungakeun budak leutik pintu surga geus buka, ngabungakeun nu hayang ngopi kebeneran dibere mukana lebar-lebar luar biasa. Muka tadi hayang dahar teh teu boga beas, tabang geus muka tinggal paeh doang ngaluncat ka sorga. Namun urang deuleuh make mata batin ieu emang kumaha gitu. Atuh haralayan jelema nu nyeleuleuk fakir miskin teh ka dieu sia ka dieu lantaran eta muka lawang sorga teh. Ieu kulantaran urang mah mata batinna teh parem nu kadeuleuh mata kasat doang. Atuh aya nu ngahutang ge wah hutang mah sia. Bawaena ka aing. Ieu sia ka ditu. Hayang aing mah ngaladean nu ngahutang, muga mari kita dibayar. Ya ngahutang teh. Tek areueuh gitu tang ngawarung. Tek aya nu meulem gitu tawarung. Aing sedih jasa, aing teh panggih hayang dahar ka ditu ngahutang ge meureunna ku sebab aing teu boga duit aya teu dibere. Tah, jadi lain ngabungakeun, jempitkeun. Secara zahir mah, secara zahir warungnya mungkin maju lantaran dikat nu ngahutang teu beunang. Geus pokona mah nu kes bae atau nu ngahutang ge nu diperhatikan bener-bener mayar. Geus aing mah nu teu perhatian kana mayar moal dibere. Mungkin bae ku pelit kanyana maju tahun ka beli motor, tahun ka beli mobil. Tapi sabaraha jelema sekitar eta anu kanyerian kunyana. Paeh ngan sakadar dihisab doang dunia. Itu boga nyana pangbubungah ka batur. Masyaallah tah lamun deuleuh make mata ieu kos itu tapi lamun deuleuh make mata ieu lain deui. Lain deui make mata ieu mah. Masyaallah nikmat anu aya. Andai kata ngan didinya berpikir wah ieu bahaya lamun datang ka 1000 tahun yang akan datang. Waduh, berenang mun teu dikitabkeun kumaha urang Cikupa. Waduh, acak-acakan dikitabkeun diacak-acakan. Kumaha urang Belaraja, kumaha urang Jakarta. Nah, ulama berpikir ke depan. Wah, luar biasa datang ka kiamat boga pemikiranna ulama. Ya, urang kuari mah ijtihad. Yuk. Mulai ti Imam Hanafi, Imam Maliki ngaijtihad. Kemudian Imam Syafi'i, kemudian Imam Ahmad bin Hambal. Nah iyalah anu mudawan, anu diakui bener opat sepanjang masa sampai kiamat. Jumlah keseluruhannya 10, nu genep guer mudawan. Opatnya terus diakui nih. Terus patok. Iswal aya nu leulewihan tidinya. Terus saya datang ke adem ayem make ulama urang mah tinggal ngabongkaran kitabna bae. Cik coba wudu, bongkar pasal wudu, bab wudu. Cik coba salat, bongkar bab salat. Cik puasa, bongkar bab puasa. Cik coba zakat, bongkar bab zakat. Teu kudu hararese tinggal ngalaksanakeun doang. Nginahkeun jasa ieu urang mah. Adapun nu sejen-sejena kadina bakal alalakur dengan memakai kias. Numantak Quran, hadis, ijma jeung kias parabotna sakitu. Andai kata anu can tertulis kiaskeun kadinya. Nu kaesean yang kasulitan ulah sok hese. Ulah sok hese. Tah numantak urang mah ngeunaheun jasa kuari tinggal nanyakeun bae. Tah anu ngararaji dengekeun pake nu teu ngaji engke aya masalah tanyakeun ka nu ngaji. Begitu ditanyakeun ka nu ngaji pohoan, nanyakeun ka nu teu pohoan begitu bae. Ya urang mah ngaji bae mun anu nanyakeun mah teu tetep bae. Otak urang mah teu sasenti aja. Begitu tah syariat. Tah wali pembersihan batin rohani aya pakarna, aya dokterna. Urang mun nyeri ceuli dibawa ka kiai, kiaina kiai tukang magahan ngaji atuh paling ge ditiup ku kiai. Balik teh ditu tambah peng. Atuh lain ahlina jigana. Atuh nyeri ceuli bakal ditu ka dokter, ka ditu ka dikorek-korek di THT. Geus kitu. Tapi lamun kieu bae ieu kunaon nya jero hate teh ieu teh hasud bae tah moal bisa ka dokter tah mah. Pagi Pak, pagi. Kenapa? Ini saya penyakit apa? Batin. Oh kenapa ya? Nanti saya ini dulu katanya nih. Saya periksa dulu benar. Darahnya bagus ini. Ini hasud. Apa? Hasud
mah susah yang itu mah bukan ke sini, kemana? Ke bengkel motor sono. Lain jurusan. Atuh bengkel ke motor, mobil, sepeda, aya bengkel nah ieu mah hasud mah kuduna ka kiai datangna. Waalaikumsalam. Di mana sih Cikupa? Naon ya? Berobat kula kiai. Berobat naon tuh? Aita yang beli motor jadi resep kana dunia kula ieu teh cager-cager. Baru dia boga duitna. Aya 10 juta mah. Diinjem bola bae ya kiai dek beli mobil. Kurang Cikupa tolol. Aing dek berobat mereka lebih parah kiai. Goblok tak kiai. Aduh, tak eta can bisa tak kiai jadi dokter kan bisa kok gitu. Encan lain dokter mah kok gitu mah. Santai habak. Kiai kos gitu mah. Waalaikumsalam. Naon sia? Kula ieu ngridit kiai. Ayo. Aja teu kabayar. Geser ka kiai. Sugan kiai narima. Ieu mah kiai pukul berpusing. Saya ngeridit naon motor, kiai mah mobil. Atuh ieu mah leuwih jero ieu mah kiai. Leuwih jero ieu mah kiai. Tah ieu ki bangpak ieu mah kos kieu. Lain jageurkeun jelema ieu. Tah eta kos kitu teh ambalayah kiai nu kos kitu guari. Lain jageurkeun umat ngajeroan. Berarti can jadi dokter ieu mah. Can jadi dokter keuneun da mah. Sama maning diajak, kiai kita sama-sama yuk ke dokter yuk. Ajak habek kiai kos kitu ieu. Can beres, tak sadar tak si kiai ge, cak nyana ngeridit teh halal buku penyakit eta. Tah ieulah. Lamun teu mah. Waalaikumsalam. Kunaon enak sih ka dieu bangun puyang amat kadeulna sia. Ieu kula ngawarung, aya warung anyar rame kula bergat beta kiai jadi hasud. Hasud da kula ieu kiai ieu mah lain teu teu kumaha teu ieu mah ngan kula mah pangnyageurkeun hasil kula supaya nemah jasa kula atuh kula nyana-nyana yang supaya no jasa masjid jeung kiai aing sabuat kiai aing jadi kiai geus kebal ngagaan ngaji saya tikan bae itu nu anyar lobaan tuh aing geureug urang nyangan tukang telu bayu saya terjadi teh kos kitu teh eta tak iya ambalaya tak jadi berarti kakaraknya boga dokter wudu doang ya nah jadi dokterna dokter zohir doang nyaritakeun rukun wudu mah tapis nyaritakeun rukun salat mah tapis ketika nyaritakeun penyakit batin orenganan nyana geus kronis teu beres gitu Tapan lamun keur zaman Syekh Asnawi mah zaman Syekh Asnawi. Assalamualaikum. Encana naon geus kanyaon ku Syekh Asnawi mapan. Geus kanyahoan mantap kurang di zarahan ge teh Syekh Asnawi caringin teh geus kanyahoan. Sia ulah kitu bae. Hasud bae digunakeun sia. Berakas sia. Ku dicarekan kitu bae ge leuleus jelema teh. Eta dokter batin mah henteu kudu urang ngomong ge geus kanyahoan bae. Waalaikumsalam. Aya kawin nya sia nya. Kawin apa kok kitu. Jangan ge ngomong. Geus kanyawan ku kiai ya, geus aing kawin gajeun ku kumaha ge. Waalaikumsalam. Pamajikan kos kitu. Geus kandung habak ye, kabeneran ya. Nyahoon kiai aing hayang nyandung. Ah, ieu sokon nama ieu kiai aing ka karek ye. Bila perlu dibere ku aing kiai na kena nyandung habak ye. Berjamaah eta kos kitu teh ngaranna kiai batin. Jadi urang teh tenang kadinya. Set. Atuh hese jeung kiai batin malantaran nya selalu muntayang ka Allah tekadna hubul kholqi resep ka makhluk li izharil haqqi hubul kholqi wal mailu ilaihim kitu li irsyadil kholqi nuduhkeun manusia wa ibanihim anil wasawis ngajauhkeun tina panyakit was-was jeung ragu-ragu dina masalah ibadah, dina muamalah, dina segala rupa. Nyana teh geus dibere ku Gusti Allah. Geus jelema asal geus datang bae ka nyana can ngobrol can naon geus tenang. Eta ahli batin. Urang datang ka dinya, Assalamualaikum, urang jara ka kiai, ayo, aing teu bener aya hate. Yuk urang ka ditu, ayo bareng sa mobil. Waalaikum. Ceng, ai kiai na aya kenal keur nonton bola.
Aing bae ge ninggalkeun nonton bola cek nyana. Kuriweuh ieu eta datang ka dieu jeung kiai ke nonton bola goblok teh kiai. Datang tapi digerokeun ge. Ya sia alhamdulillah. Kumaha cara ge? Alhamdulillah. Diuk. Maringan di tengah ieu mah ieu teh kiai teh. Ieu kagok ieu leuleuk Brazil ieu. Kiai tolol teh. Goblok teman kiai kos. Rantai abang kiai kos. Dek tenang kumaha batin urang lantaran sarua nyaritakeun hutang kiai leuwih leleb nyaritakeun kredit kiai leuwih jero nyaritakeun urusan hayang katenangan ja kiai lagi keur nonton bola goblok ieu mah ye teu karasa ku kiai ari ku batur hayang di kiai-kiai lain ku Allah di kiaikeun teh hayang ku jelema asal teu disebut kiai we marah deuk mana mang goblok kiai kitu mamang segala naon teh sarua jeung tukang toge mang ka dieu mang kiai ke naon kai kadanan ku mama atuh eta tah ai ku jelema yang di kiai orangan cak Allah mah sia teh lain kiai ku yai ya mah tah eta teh batin tah nu kos kitu baheula mah teh urang ka abuya dimyat teh kudu menang nasehatna datang ka dinya neuleuh geus sieun neuleuh teh geus sieun boro-boro da naon aing salaman ditarima tante ya tak salaman bae asana aing mau diterima. Geus aing mau salaman. Kurang beusi teh diterima. Emang kurang itu aing pamabokan. Geus sieun ti heula. Geus sieun ti heula. Geus moal aing mah kek aing dipireun heula mabokna kakarak zarah ka ditu. Can naon geus kana kesehatan. Baheula keur zaman aang nu emang kumaha gitu dijauh keneh. Jelema salaman, pulang RP ditampili. Cak nu ditu kan asana aing katampiling ye. Asana aing katampiling ye. Eta anu eta Masya Allah kilo mangabari jeung sasalaman almarhum anu gentur eta kok kitu pagawean henteu mah henteu bae asal we jelema tah ngan eta ditampiling teh sugi ditampiling teh sugi bener pas ditampiling ku anu teh jadi sugi aja jelema harayang ditampiling ka dinya tah Assalamualaikum minta tampiling ang deuri goblok kunaon jadi kieu jelema Tenyawan ang manutan nu ditampiling teh oranganan tukang cangkaleng nya teh ari ngaleteranana sok salah bae. Sok dikitukeun tah. Sok di saleter teh dicoceng teh entar ditampiling ku ang nyahoeun tah ang nya tukang cangkaleng ngaleteranana teu beres. Lamun Cikupang mah beas lah. Tapi nu geger we. Oh, cek nya berarti aing salah yang ngaleteran. Nu rapi ku ari ngaleteran rapi. Datang deui ka ditu sasalaman biasa deui. Sugih teh tukang cangkaleng teh. Eta ditanyakeun sia ieu dagang cangkaleng bisa sugih kieu kumaha? Aing gara-gara ditampilin ku aang jadi sugih. Aduh, merambat rame tadi Cianjur teh ditampilin ku aang tukang cangkaleng sugih mendadak. Atuh kadari itu kabeh antri. Lain-lain kasalaman, hayang ditampilin kabeh. Aangna atuh di jero bae. Tata kunaon geus kana kesehatan. Ku neuleuh doang ge ka aang mah geus kana kesehatan. Teu puguh teu karunya na mengarokona teh pan ardat, anu loba rokona nu marere loba jasa di hareup teh. Ardat teh disambung-sambungkeun aya 10 mapan panjang. Ya 10 kieu bae pan ka ditu tah melung gitu. Ka santrina teh cekelan hareupna. Ieu aang aya naon ieu tah? Geus loba macem-macem tah eta teh ku neuleuh doang kitu ge geus jadi nasehat, encan ngomong, komo mun mituturan. Kitulah ahli batin. Nu mantak dizarahan ge Mama Satibi, Aang Enu, kemudian kitu Syekh Asnawi geus puguh tama Sultan mah, Syekh Maulana Hasanuddin, Abuya, eta teh ahli batin. Tah nu jelema teh kena sehat. Lohir mah geus babari, urang asal neangan kiai di Jakarta bayar 2 juta 3 juta, sacablakna sungut sia ngomong rajaban. Ayo geus, moal ngabudah geus pokona mah. Eta nganyaritakeun sakadar nyaritakeun kitu doang atuh batinna mah nya ge keur neangan dunia ieu. Berarti kreditna leuwih tibatan urang. Panitia ge lumayan hayang kakerokna atuh eta ge sarua. Jadi panitia jeung ceramahna akur pada kredit keneh. Keur carita urang hesena ulama batin mah teu kitu. Nyarekanan ku nyarekanana tapi tenang bae hulu asa dibentur-benturkeun teh tapi jadi ngeunah. Seurina jadi nasehat, nyarekan jadi nasehat, dedeuna jadi nasehat, ku kapanggihna bae jadi nasehat.
kayak jelema nanya ka kiai batin mah kiai teh sibadan teu ditembalan ku teu kadenge ya nya datang ka imam yang aing nanya teu ditembalan berarti aing loba penyakit di awak aing tobat Allah tobat eta gara-gara tobat teh nya ku sebab nanya teu ditembalan padahal mah aya sorong mobil eta pan lamun lain ahli batin mah lain kitu goblok kiai aing nanya teu ditembalan diteruh ku kiai berarti kiai na can aya batinan kok gitu awas ya ku aing ku aing mun kapanggih dia tampiling ka kiai lain beda bae tak kiai batin mah lamun teu ditembalan teh oh berarti aing loba dosa alamun aya can aya batin mah mun can aya batinan aing teu ditembalan goblok nya jelema aing jelema awas ya ku aing kiai diseret ya teh beda na teh kos gitu nah ieu hirup urang sakumaha kamari aya nikmat zahir aya nikmat batin geus kamari dicaritakeun ieu mah kelanjutanana nikmat zahir nikmat batin fokuskan ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala nikmat zahir jeung papada manusia jahiru moal keluar tidak hablum minallah hablum minan nas bisa hablum minallah jeung hablum minan nas soleh ngaranna nu Gusti ku hese mah di ngaranan we ku urang Muhammad soleh padahal mah henteu bisa hablum minan nas nah tu soleh wae entak teu meunang di manaan ge ngaran mah teu meunang di manaan ulah ku sebab ieu teh mang soleh soleh jasa lain kitu ngaran mah nah ieu hablum minallah aya hablum minan nas urusanana jeung Allah aya urusan jeung manusia nikmat ke kitu ieu aya nikmat zahir aya nikmat batin untuk melaksanakan hidup supaya selamat di dunia wal akhirah dibere ieu ku Gusti Allah cara jang nyempurnakeun nikmat ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillah syuhada'a bil qist dua jadi urang teh hubungan jeung Allah qawamina lillah jeung hubungan manusia mah syuhada bil qist nomor kahiji urusanna urang jeung Allah ya ayyuhalladzina amanu wahai para mukminin wahai para mukminat kunu qawamina sing araya ranjeun kabeh teh eta qawamina anu pohara pisan maneh ajeg pohara pisan maneh netepan pohara pisan maneh teh ieu istiqomah lurus lillahi karena Allah oh inina lillah eta ku bahasa kitu teh ku bahasa kitu dijelaskan di dina bihukukihi laksanakeun hak-hak Allah subhanahu wa ta'ala cek ngomong urang nama wallahu alamu bimuradi wahai manusia nu iman rek lalaki rek awewe sing ajeg maneh ngalaksanakeun hak-hak Allah subhanahu wa ta'ala posisi anjeun di mana bae lillahi ta'ala anjeun kebenaran ku ari teh jadi seorang politik jadi politikus berarti nah, ya qawamina lillah jadilah seorang politikus anu lillah. Kebenaran ieu teh ayana di posisi jadi presiden sing ajet lillahi taala jadi presidenna ulah sok aya korupsi. Kebenaran jadi menteri kebenaran jadi gubernur di eksekutif teh jadi bupati jadi camat. Nah, qawamina lillah sing lillahi ta'ala didelekeun ku Gusti Allah kadeh urang teh ieu teh jadi adak bupati di Pemda teh di berbagai qawamina lillah sok kebenaran urang teh bidang ekonomi ieu teh berarti ekonomi luar biasa kelasna internasional mungkin nasional atau kelas desa tetep bae qawamina lillah aing dek dagang lillahi ta'ala ya sesuaikeun jeung aturan Allah dihukuki aing teh lu dagang namun teh urang teh dagang gitu nu perlu ditimbang timbanganna sing rapi meuli ngajual timbanganna kudu eta bae
di zaman jahiliyah mah lain mun meuli timbangan ieu mun ngajual timbangan ieu geus diplot timbangan teh mun meuli kudu nu ieu lantaran bakal leuwih mun ngajual kudu nu ieu timbangan lantaran bakal ngurangan lumayan sadim-dimeun ieu teh lumayan sa senti-sentieun jang lumayan deh belum mun Allah teh eta ada tah letter kayak gitu kene mun meuli letter nu ieu mun ngajual letter nu ieu ieu mah teu meuli ngajual eta bae letterna jeung silahkeun bae ngaletteranana ieu mah endeuks bener-bener lillahi taala kula mah dagang dibutuhkeun kitu hasil dagangna jangan apakahan anak pamajikan supaya ieu tentrem hirup teh masyaallah bihukuki dagang kitu kene di politikna ieu teh jadi legislatif jadi DPR sesuaikeun aturan-aturanna aturan hak-hak Allah ieu teh aing teh jadi toser di negara teh sakumaha rakyat laporan ka aing naon ieu teh keluhan rakyat dikemas sing rapi ajukeun ka eksekutif ka bupati ieu tanda tangan sok laksanakeun geus kitu bae tah kitu pokona mah di mana bae qawamina lillah aing teh jadi guru itu didik bener-bener budak teh supaya pinter nu teu nyahoeun maca supaya bisa nu teu ngitung supaya bisa ayo diusapan mencarak diusapan mah ku urang teh eta teh qawamina lillah wari teh urang jadi kiai sing ade jadi kiai teh posisina dikiaikeun ku batur atuh sing qawamina lillah sok dari berbagai kelas ieu adalah kurang diinstruksikan ku Gusti Allah kunu qawamina lil Allah eta lamun bahasa kunu qawamina lillah eta kadarak make syariat disesuaikan jeung aturanana lamun nyana seorang politikus sesuaikan lamun memang seorang ekonom akurkeun lamun memang nyana budayawan sok akurkeun sesuaikan jeung hak-hakna lillahi ta'ala kabelah dituna kuari jadi kiai gitu kene jadi karyawan gitu kene jadi bos gitu kene sesuaikan qawamina lillah tujuanna adalah hiji bae mencari ridho Allah subhanahu wa ta'ala geus beres syariat naik kuari hayang deukeut jeung Allah qawamina lillah na tingkatkeun ku urang urang teh geus pasantren aya 15 atawa 20 taunna posisi urang baik di pemerintahan atau orang teh dagang atau jadi petani jalain kudu nyantri bae jeung lain kudu nyai bae neangan ridho Allah mah di mamana ge aya aing teh jadi pedagangan jadi pedagangna hayang jadi pedagangna wali aing mah aing jadi pedagang tapi hayang jadi wali bisa asal boga anak bae ge moal kebel asal awewe anakna ngawalian nama lain wali naikeun kaajegan diri melaksanakan hak-hak Allah aya leuwih mantep deui ningkatkeun kudu boga guru urang teh mun jadi kitu pemerintah kumaha supaya lurus jatuh saeutik raja jadi wali teu saeutik raja jadi wali dongeng-dongeng ti baheula teh loba raja nu jadi wali geus bugu ponggawa nama kitu keneh pedagang-pedagang nur jara di wali jaloba jasa geus ambalaya kiai nu jadi wali mah asal siap bae ngalaksanakeun qawamina lil mulai jadi berarti kuari mah geus teu kazahir deui kuari mah menuju ridho Allah teh melalui batin Islam menjadi pemerintahan urusan rakyatna lillahi ta'ala tanpa resep kana dunia jeung pamere geus teu bae teu sama sakali lamun urang jadi penilik teh mah penilik guru datang ke bawah ningali meneliti sekolah paneta geus disadiakeun teh duit eta teh duit haram balik dibere eta teh haram teh duit kos kitu tah nah ieu mah geus lamun jadi penilik teh mah datang gadinya neliti begitu di amplopan apa ini apa ini haram ya jangan ya haram saya tidak memerlukan uang itu kecuali 2 kali lipat tak gitu guys pokoknya mana penting mah nyana memberikan mau izoh ke setiap sekolah tanpa hayang diberi amplop nah hayang amplop nah cek jangan hayang esina sayang
mulai guys saya gitu. Kitu keneh menjadi pemerintah. Naon tugas jana laksanakeun. Bahkan terus diperbaiki. Nyana bae heula nyana bae. Ulah pikiran batur. Batin makin dideketkeun ka Gusti. Kege aya izin. Asal geus izin bae ka Allah memulai guys. Asal izin ka Allah bae. Al haya minal iman. Izin eta adalah bagian daripada iman. Urang teh lantaran teu baroga ka izin, jadi jauh jeung Allah. Lamun urang boga izin maka Allah deket jasa jeung Allah. Izin maka mana-mana ge ka bawa bae. Izin amat ka Allah salah. Izin amat bisi ditegur ku Allah. Izin amat mun engke jaga di akhirat ku Gusti Allah dijejeleh. Izin amat izin. Terus mun di pemerintahan, mun di ekonomi rapi, urang teh ngalaksanakeun hak-hak Allah Subhanahu wa taala. Ngan neangan coba kuari di Indonesia ti Sabang sampai Merauke moal aya sahuntu-huntu aja. Moal di pemerintahan moal aya. Moal kajen kumaha ge. Kecuali keluar tidinya lantaran tabang geus jadi naon kitu ngaranna geus jadi piramid mah. So satu kekuatan anu luar biasa mengarah kadinya kabeh ti luhurna geus triliunan miliaran atuh kahandapna ge sarua bae ngan levelna bae leutik hampir kabeh bae jadi hese jadi takeun ku lantaran eueuh aya hiji mah teu kadele eueuh bae geus dianggapna ku urang hese hayang jadi wali hayang jadi sholihin di pemerintahan hese bae dagang mah rada aya hiji dua ngan kieu dagangna kuduna urang dagang ge misalna sembako aya gula, aya beres, kopi aya naon aya gitu. Aya di zaman nu datang. Kula mah sebenarnya mah resep ngopi ngan teu boga duit. Ya kitu mah kula mah deuk ngahutang. Ya, deuk ngahutang sia. Kita kudu ngahutang. Dibere ku aing teh. Tah, jang saminggu aja. Eta dagang piwalin makos gitu tah. Dagang teh kudu dicatet-catet gitu. Datang deui. Duh, cenah di imah ieu teu boga bea can masak. Butuhna sabaraha liter sia di imah? Butuhna jang sapoena 3 liter. Nyokot 30 liter jang saminggueun. 10 poen tadi aing. Tah wali tah kos kitu teh. Mulai. Sabulan geus raraweuh. Geus raraweuh. Yang pamajikanna bagi kuru. Na warung tapi kuru. Dikira ka anu kamari teh sagala kopi, sagala di dieu nu gaweuna geus eueuh dibikeunan. Ieu dagang apa neuk naon karunya yen Mas, karunya. Budak cerik bae budak leutik. Ceng, sia kudu cerik bae. Hayang banggula jekeun teh. Maduit teh henteu. Kade. Milih hayang kemanggulan mana? Hah? Hayang kemanggulan mana? Nu ieu tah dibere hiji, embung hiji hayang 10. Cokot. Tah secara zahir mah ngabangkrutan kan? Lantaran nyana mah geus make batin lain make zahir. Ye, make hate. Budak cerik kemudian dibere eta kembang gula eureun cerikna berarti nyana teh bunga jasa ngabungahkeun budak lawang sorga geus muka neuleuna make ieu masyaallah jelema nu hayang ngopi teh kurang dibere sia mau duit teh henteu ngautang mah can pugu mayar dibere bungahna luar biasa eta jelema mawa kapal api ka imah geus sikiran bae. Alhamdulillah cak mana teh cak pemajikan kurang bunga amat anu mere kapal api. Oh, masyaallah. Betul beneran kapal api na teh mah. Iya bunga teh tadaranjeun kopi teh serudut. Masyaallah nikmat amat sabab dibere ku tukang warung batin nu lain ieu. Padahal mah secara mata kasat ieu mah kopi teh rugi, tapi batin masyaallah jangan ngarasakeun kopi serudut masyaallah ngan rokona caknya lain rokona aing gak ditu deui habak lah aduh liwat deui mang kula liliwatan bae ka ditu nyen kopi na geus sinum dan cak geus ngeunah jasa luar biasa buatan pamajikan kula pas jasa ngagulaanana haji apa liwat ka dieu bae sesepna kula ngahutang bae lah cenah naon kebiasaanana kula mah di Samsuna mana nu refill apa nu refill siap teu boga duit refill deui geus kitu bae kula karesep kula mah tah dibere cak hate neuleuna make ieu ulah make nu ieu ibu kakunyana masyaallah
kang ini matan kopi tukang warung bager amat tukang warung bager amat teh jarang ngarasakeun ngeunahna ngopi bari nyanang inget ke tukang warung pohara amat ke tukang warung masyaallah luar biasa eta ngabungakeun budak leutik pintu surga geus buka ngabungakeun nu hayang ngopi kebeneran dibere mukana lebar-lebar luar biasa nu ka tadi hayang dahar teh teu boga beas tabang geus muka tinggal paeh doang ngaluncat ka sorga lamun urang deuleuh make mata batin ieu emang kumaha gitu atuh haralayan jelema nu nyeleuh fakir miskin teh ka dieu sia ka dieu lantaran eta muka lawang sorga teh ieu lantaran urang mah mata batinna teh parem nu ka deuleuh mata kasat doang atuh aya nu ngahutang ge wah hutang mah sia bawaena ka aing indeus sia ka ditu hayang aing mah ngaladean nu ngahutang muga mari kita dibayar ha ya ngahutang teh ha tek areueuh gitu tang warung tek aya nu meulem gitu ta warung aing sedih jasa aing teh panggih hayang dahar ka ditu ngahutang ge meureunna ku sabab aing teu boga duit aya teu dibere tah jadi lain ngabungakeun jempitkeun secara zahir warungnya mungkin maju lantaran dikat nu ngahutang teu beunang yes, pokoknya mah nu kep bae atau nu ngahutang lagi nu diperhatikan bener-bener mayar yes, aing mah nu teu perhatian kana mayar moal dibere mungkin bae ku pelit kanyana maju tak tahun ka beli motor tak tahun ka beli mobil tapi sabaraha jelema sekitar eta anu kan nyerian kunyana paeh ngan sakadar dihisab doang dunia henteu boga nyana pangbubungah ka batur masyaallah tah lamun deuleuh make mata ieu kos kitu tapi lamun deuleuh make mata ieu lain deui make mata ieu mah masyaallah nikmat anu aya malah mah ieu sapoe ieu asana encan sedekah ai mah gara retek hirup ieu encan sedekah ieu asana nyeri awak ieu cenah teh mana ieu fakir miskin kudu disedekah ta eta teh geus kadeuleuh bae pintu surga asal ngabumakeun we luar biasa eta teh bulak tah make nu ieu tah nu mantap ge teh kuari geus mulai lamun teh mah urang di birokrasi aya jelema anu minta tolong alhamdulillahirabbil diusahakeun ku aing tanpa hayang imbalan aing mah nu dideuleukeunana ku aing mah sorga bungaheun amat nyana ieu lamun ku aing ditulungan melalui birokrasi emang aing ayana di dieu geus ku aing dilaksanakeun plak datang kabar hasil began sesujud dah nuhun eta secara zahirna nyana nu nganuhunkeun pintu surga muka jang anu kitu nulungan selalu kitu jeung kitu bae selalu kitu bae lamun urang make mata ieu bae moal beres ka jeung nah nu mantap kuari mah kunu qawamina lil lah tapi makena kuari geus make batin kuari mah geus lobana tutulung bae lah dunya ieu janu loba ge geuningan ditinggalkeun malah mah urang maot tek keur teu boga nanaon geus tanyaeun malaikat eta mah langsung sorga bae tanyaeun da tanyaeun nya geus ngagoler bae kieu boga imah hiji-hijina ge eta aing mah geus ngaku nya imah mun aing pae los jang sia tah anak nu mana bae nu bila perlu mah nu bungsu bae jang sia nya geus janu itu geus dibere itu bahasa awal geus bae aya apa mah geus boga naon ieu imah doang ge ieu kabeh jeung saeuseuna tah jang anu bungsu geus begitu maot teh zet diasupeun ka kuburan malaikat siap rek nanya begitu dek dihisabkan eta teh dihisab teh saminggu urang teh mun mukminin mah saminggu dihisab ditanyakeun salat puasa zakat apa lebah harta eta ditanyakeun teh ieu boga sawah nang di mana sawah di mana eta nu anu oh beak dijual kabeh toko geus ludes kabeh imah geus dibihikeun kan bungsu boga naon atuh teu boga naon dicek malaikat deui mau tanyang ieu mah pabrik teu boga sawah teu boga imah ge teu boga ye imah hampang imah pas kitu geus atuh normal harus saya sebagai saya pos panganten bae tanyaan coba lamun maot urang loba dunia pabrik anu kumaha ieu status perjalananna kumaha status awalna kumaha di mana dan lain sebagainya sawah teh nang di mana kumaha kemudian toko kumaha dan lain ka mobil ka sepeda kabeh ditanya tah nanya nu kos kitu lagi angel luar biasa
mantap kula masuk inget ka Gus Dur bae. Gus Dur teh aya jelema keur nyieun kuburan, geus nyieun kuburan teh bae kahujanan jadi diterpalan gitu. Aya jelema jelema keur dagang naik sepeda, so kahujanan, ka mana ieu nyumput yeuh? Oh, aya kuburan kakak digali doang. Jelema da kabeh ada rindit jeung hujan gede, jadi kuburan kosong. Ci sakira aing lamun nyilip di dieu ngeunaheun ieu. Asup ka kuburan kieu. Nya nama ngiuhan. Ngiuhan, malaikat datang ke dinya. Tergesi kubur burungan. Mana buka? Cak nyara teh kula mah can pae. Ngiuhan lo gak ditanya. Ngiuhan kula mah cak nyara teh. Bener dia? Bener. Dewe ieu na geus can naon. Aduh, mega tuh cak malaikat awal agama. Nya ngageter-geter hatina cak cenah aing teh diteruskeun gitu. Nah, geus we inditnya nangis. Hujan geus beres mah. Beres, datangkan mayit-mayit eta. Dia sudah dikubur. Malaikat datang di kadinya. Nu tadi keneh teh lain jak malaikat ieu. Jadi kerniuhan. Bolak-balik bae ta malaikat. Datang ka kesel ta mayit teh. Kan malaikat bolak-balik bae kerjana ieu teh nanya-nanya aing. Endahannya nu nanya. Malaikat, kan tadi tanya. Lah, sia kerniuhan deh. Kita Gus Dur aya bae deui nyen kelakar gitu. Macem-macem bae. Eta kunaon eta? Lantaran cak Gus Dur teh cak Gus Dur nu hiji eta ngiuhan ka jero kuburan teu sieun lantaran nya nama lillahi taala dagangna. Kitu keneh nu neuk dikuburkeun na ge nya nama lillahi taala qawamina lillah. Nya cara ka malaikat ge teu sieun hayang ditanya tungtung nama tah kabehan salamet. Lantaran kabehna qawamina lil eta Gus Dur bisaan bae. Geus ge lamun aya kuburan memeh kurang heula teh heula apa. Salamet kabehan. Ya qawamina lillah. Tah mulai naik tah lamun jadi kiai teh mah geus mapatahan we, geus hayang dihormat, hayang disasalamanan, geus hayang dimulya-mulya, hayang pamerena. Ngabdikeun diri ka Gusti Allah bae, dititipan ku Gusti Allah ilmu. Dititikeun bae selama aya nu hayangeun murnikeun mutiara teh supaya bener-bener jadi mutiara. Abe batur teh nganggap bahwa ieu teh bener-bener mutiara teu dibungkus ku kokotor sehingga nu narimana ge merasa bahwa ieu teh mutiara. Lamun teh mah di kotoran ku urang ngaluarkeun ilmu wudu tapi di jerona ieu teh hayang dibere di kotoran batur teu nganggap mutiara ka ilmu wudu eta teh. Namun urang nyaritakeun ilmu salat kemudian nyanana hayang dipuji-puji di kiai-kiai berarti eta geus teu jadi mutiara deui. Mutiarakeun ku urang teh mengabdikeun diri we ka Gusti Allah terus makin ka dieu makin mantep qawamina lillah melaksanakan hak-hak Allah pohoan ku ari ka dunya pohoan kemuliaan pohoan ka keagungan pohoan ka makhluk-makhluk ngan nu dipake kainget ngan Allah subhanahu wa ta'ala qawamina lillah nyana teh ngalaksanakeun hak Allah secara total salat memehna make rawatib kitu keneh peuting hudang make fatahajat kemudian sageus tahajud make tafakur ka Gusti Allah terus make muraqabah ka Gusti Allah mendekatkan diri melalui zikir ka Gusti Allah poho jeung alam sekitarna nu dipake kainget nu nyieun alamna kabla dituna nu kadeuleuna lain makhluk tapi khaliqna neuleuh gunung nu kadeuleun nu neuleuh nu nyieun gunungna neuleuh laut nu kadeuleun lain lautna nu nyieun lautna neuleuh manusia nu kadeuleun lain manusia tapi nu nyieun manusiana neuleuh naon bae nu kadeuleun adalah khaliqna ieulah geus datang kana hakikatna qawaminal lil wali itulah kunu qawamina lillah saya tikisan tak anu qawamina lillah datang ke hakikatna qawamina lillah. Nomor kedua syuhada bil qis bari sing arayaan jeung teh tanya rarasian ka mana nyaksian ka manusia bil qisti kalawan adil saadil-adilna hartina
nu geus diterapkeun ku Al-Qur'anul Karim huruf titah adil ketika anjeun jadi saksi nu disaksianana mah neuk kafir nu disaksianana mah neuk mukmin nu disaksianana mah neuk fasik ketika anjeun jadi saksi jadilah saksi nu sajujur-jujurna namun teh mah aya nu maling beuk dibawa ku urang ka kejaksaan dek diputus maneh jadi saksina urang sebagai saksi bahwa nyana adalah pemalingan kabeneran nu disaksian ku urang teh mukmin padieu teh dek dipotong sakieu sekalipun ka mukmin saksi urang nyana nu maling nu kapalinganna kafir saksian nu jelas nu malingna mukmin nu kapalinganna kafir dibalikan ku urang nu balingna kafir nu kapalinganna mukmin urang nyaho bahwa eta nu malingna kafir nu kapalinganna mukmin bedakeun syuhada bil qisti ieu mah nu malingna teh adi sorangan bedakeun sanajan adi sajujur-jujuran nu malingna adi nu bakal dipotong sakieu ternyata nu malingna teh musuh urang bedakeun nu malingna musuh bedakeun potong ternyata nu malingna teh bapak bedakeun nu malingna bapak urang sajujur-jujurna ternyata nu malingna teh ieu adalah bebene urang boga kabogoh urang Cikupa kebenaran maling motor urang sebagai saksina bedakeun kakasihku nyolong motor bedakeun bakal dipotong nggak apa-apa kak kanda cak awewe teh walaupun nanti dipotong tetap cintaku sejati tidak akan berubah karena gara-gara tidak ada tangan. Nggak apa-apa, potong aja udah. Tuh, mana tagarana tegas jasa pada kosip. Kabeneran lu maling aja lu korupsi teh atasan urang, pimpinan urang, bejakeun korek kurang teh. Atasan gendreng. Bejakeun di kejaksaan teh. Yeuh, atasan maling. Jadi kita orang ditita syuhada bil qisti. Jadilah saksi sajujur-jujur jeung saadil-adilna. Nah, urang mah lain kitu awalna mah kieu ieu teh. Awalna mah lantaran aya perseteruan antara mukminin jeung kafirin. Ketika dah putuh Mekah, sanggeus putuh Mekah dikuasailah Mekah teh ku mukminin. Aya pemboikotan terhadap orang kafir. Sehingga aya ketimpangan ieu mah mukmin ieu mah kafir ieu mah mukmin ieu mah bapak kawin sedangkan sanadara Mekah keneh kakarak turunlah ayat syuhada bil qisti cak Allah adilkeun di negara pakailah hukum keadilan hukum Al-Qur'an baik ka mukminin baik ka kafirin saat eta ari mukminin mah loba diberi loyalitas ai kafirin mah dipersempit teu meunang ku Gusti Allah syuhada bil qisti. Urang mah kuarieu, lamun urang jadi pembela, kabeneran lu dek dibelana teh ieu adalah dulur urang, bebeneran ngabelana ka dulur urang teh. Walaupun salah dibela. Tapi kabeneran itu teh musuh urang. Urang jadi pembelana didedetkeun. Ilmu polisi kos kitu tah. Ilmu polisi mah kos kitu didedetkeun pokona mah. Ta eta teh henteu syuhada bil qisti. Geus berarti ieu bentuk negara di negara urang, bentuk negara. Ieu mah deuk sabae nu ngeusina, make aturan, ku urang keur carita demokrasi bae. Deuk mukminin, deuk kafirin. Teu akur ieu melanggar aturan hak-hak negara. Awas. Jadi kudu bener-bener urang teh syuhada bil qisti, bener-benerkeun salah-salahkeun. Ieu keur carita di negara demokrasi, pake aturan demokrasi. Tadi orang mah teh demokrasi teh kamu plus dengan ngaranna we hungkul demokrasi teh. Supaya ngarasakeun handap bahwa itu negara demokrasi. Di luhur mah teu demokrasi. Lantaran aya mah nu aing, kumaha aing we? Sia mah sia. Demokrasi teh jang rakyat doang, jang di luhur mah kurang pati demokrasi kurang. Nah iyalah mata ketimpangan. Itu syuhada bil qisti. Nah iya jadi urang teh kudu lurus jujur. Wari urang jadi seorang bapak. Boga anak urang teh teu meunang. Anak nu ieu mah dibere mobil, anak nu ieu mah diberena sapedah doang ulah. Anak nu ieu mah diberena 1 hektar, nu ieu mah ngan jauh 1000 meter ulah kitu. Nu ieu mah dihayugeun, nu ieu mah henteu. Cak anu henteu biasana nu dihayugeun teh pan anu cika jeung nu bungsu. Mucikal lantaran ti heula hayu bae nu bungsu lantaran kekedohna weureun hayu bae tinggal anu panengah kos lain anakna. Yana bebe jai kula jana kabada lain. Ulah ngomong gitu.
itu menuju kalau diberi anu bung diberi kula mah usai anak abah bae ulah ngomong gitu sih emang siapa masa campuran jawaban kemudian gitu ratakan panggil anak adik kadarit ya abah ieu ngagunakeun ayat kunu qawamina lillahi syuhada bil qisti nang di mana tuh bah nang ngaji waduh karek kuari bae bah sok ngomong gitu sih atuh aing kasinggung bah kakar gedek bener ya abah gadenya tuh sia sawah nu itu sia nu itu akur tah aku kabehnya ulah ada ributnya tuh kios itu tuh kios tuh situ akur tah kayak ieu imah mun abah paeh bagikeun ku sianya jadi rata ismun meuli motor mio 12 sia mio nya tadi sia mio sia meong atuh mana awewe lantar awewe mah kudu dibagi lagi setengah aya mio kuduan jadi kakaknya ya duaan dah sia batu saurang henteu anja mah awewe jadi mah sanajan can maot tapi pakai aturan paroid tah ieu sudah duaan tah mio nu ieu nya duaan tah adil tah bapak teh kabeh ge anak ge moal demo ka bapak kabeh ge ngaromong bae abah urang mah jujur jasa jeung adil jasa tadi keluarga bae bisa nerapkeun syuhada bil qisti geus mantep jasa geus mantep jasa bae pokona mah komo urang jadi lurah komo urang jadi camat terus kadituna jadi presiden atuh karasa ieu ku rakyat adil jeung teu adil teh bakal karasa jujur jeung teu jujur teh bakal karasaeun ku rakyat sakumaha urang di keluarga ngarasakeun sebagai anak teh karasa abah urang teh adil abah urang teh teu adil karasa ku urang sebagai anak tah ieu urang coba terapkeun kunu qawamina lillah hubungan urang jeung Allah Subhanahu wa ta'ala syuhada bil qisti sing jujur sing adil seadil-adilna baik sekup keluarga maupun sekup desa maupun sekup nasional ataupun sekup internasional urang kuari geus bisa neuleuh kumata ieu jeung kumata hate betapa Israel eta teh jujur jeung teu adil karena didukung ku Amerika kabehan dunia nyaho bahwa Amerika tidak adil dan tidak jujur nyahoeun kabeh ge nyahoeun negara leutik Palestina diambarayakeun kitu ku Israel didukung ku Amerika da kumaha cek Amerika teh mah boneka Amerika nyahoeun rakyat teh antara jujur jeung teu adil digoreng-goreng Saddam Hussein dijore-jore dinista-nista oh tuh benang informasi bagus saat eta teh oh tabloid mah koran mah kitu televisi mah goreng-goreng kabeh ka Saddam begitu dar jelema hudang kabeh cinta Saddam di dunia bingungeun kabeh ge Amerika sorangan heraneun aya naonan eta Saddam datang ka di Indonesia bae ge berapa ratus mungkin ribu anu dingaranan Saddam beres mun gagah mah kan teu gagah jaran we Saddam eta teh letoy asa masalah geus ka ditu kaku resep-resep maka Saddam di luar negeri ge sabaraha ribu nu dingaranan Saddam tah eta teh mata hate mah teu bisa dibobodoh set bae cinta jasa ka Saddam aya naonan rahasia Allah teu bisa dipertanyakeun kemudian ku urang dijawab teu bisa tah mah sebab naluri tah mah isi hati menjawab sorangan ketika gitu naon ngaranna Afgan dikirim deui ku Amerika hati urang bertanya-tanya aya naon sih di Afgan kekuatan naon sih nu aya di pada tol Taliban kok teu pernah mundur dikirim sekian ribu nu kadenge kurang paraeh kok di Taliban aya naon terjawab oh berarti tekad Taliban mah hidup ini adalah untuk perang semenang dulu kafir bae geus cenah mah. Ta eta teh hati urang terpanggil ku Taliban mah. Sapira nya mah mawa kos kitu doang. Sapira mah mau pepeltokan doang. Uyuhan teh ge peltok pae nya mah ku peltok. Ku dareden pae model. Nah ieu lah nurani teh bisa urang neuleuh sosok pemerintah, neuleuh sosok kiai, neuleuh sosok pedagang, hati nurani urang nu ngomong jujur, adil, barahan, ente bisa dibohongan tak bokos gitu. Hati urang. Inilah kunu qawwamina lillahi syuhada'a bil qist. Wa la yajrimannakum syana'anu qaumin ulah ngadorong nyaan karyan kabeh
kebenduan kahiji kaum bendu kahiji kaum yakni ka kafir kemudian ngajurung kana Allah ta'dilu kana yen teu adil ulah sebab greget ka kafir kemudian urang teu adilkeun bae deuk ka kafir deuk ka mukminin ulah aya ketimpangan ulah aya jurang pemisah di negara tah anu salah salahkeun tah anu benerkeun syuhada bil qisti jujur sajujur-jujurna gimana korupsi nanti ieu lantaran atasan amankeun ulah gitu ieu bawahan dikat ulah gitu pokona kabeh tukang korupsi habiskeun kaeta teh kakarak bakalna mantep hirup ngeunah negara tarariis manusiana ngarenah lamun urang nuturkeun qawamina lillah syuhada bil qisti bakal tentrem adem log jinawi ngeunah ulah aya kacurung ku bendu ka kaum kemudian urang teh itu adil ulah tetep adilkeun deuk ka musuh deuk ka saudara deuk ka dulur deuk ka sejujur-jujurna yadilu huwa aqrabul littaqwa sing adil marane kabeh huwa adil teh aqrabul littaqwa leuwih ngadeketkeun kana taqwa man taqwattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun sing sarian marane ka Allah kabeh ka Allah sanyana Allah teh maha uning nyahoeun bima ta'malun kana naon ku urang dipigawe pagawean mata kanyawan ku Allah pagawean ceuli urang kanyawan ku Allah pagawean irung urang kanyawan ku Allah ngahaja kanyawan ku Gusti Allah pagawean raga urang ge kanyawan ku Allah urang bergelut di politik urang bergelut di ekonomi urang bergelut di budaya urang teh jadi pedagang urang teh jadi petani urang tukang nganggahan ngaji urang teh guru pagawean urang teh hiji-hijina angga otak atau keseluruhanana ieu adalah khabirum bima ta'malun kanyawan ku Allah nu kaliwat nyaho kabeh mantak isin urang sebenarnya mah lamun urang dilenyep-lenyep mah kudu isin ka Allah jak kanyahoan baeuna naon ge kanyahoan baeuna naon keur tegah teh urang kanyahoan teu isin kumaha tapi kulantaran urang mah ieu beuratan ka dunia Allahna nomor sabaraha meureun sehingga ka isin nu mantak mabok, nu mantak zina, nu mantak maling, nu mantak korupsi, judi, eta teh teu boga ka isin teh kos kitu. Teu boga ka isin. Mun aya kiai nonton bola teh mah kieu eta keur teu isin ka Allah. Cak Allah teh yai. Cak Allah yai. Pasti dibere ilmu ku aing. Teh kikituan teh maksiat yai. Cak Allah. Tapi ditegur gitu tetep bae. Hore. Cak Allah teh ilmu dikamanakeun. Sia ilmu nyaho ka aing teh sia teh keur dideuleukeun ku aing. Cak Allah teh aing dileukkeun sia. Beuh mun pake zikir eta. Hore. Woi. Beuh cak Allah teh dicatet ka dirinya ku malaikat teh eta. Allah nyaho dicatet ke malaikat. Tinggal ngangsongkeun bae ka di akhirat. Yai goplah dulu. Lupa sama Allah sebulan lihat bola aja cukuplah jangka neraka yainya lumayan sakitnya dek kemana minta tolong coba orang akibat poho ka Allah teh kos kitu tah poho ka Allah teh inget ilmu teh terjadi tengah jamin ka diri orang ilmu tengah jamin ilmu mah kadang-kadang ilmu mah pakai pamer yo aing ilmu pakai apa yo aing profesor yo aing doktor yo aing DRS yo aing kiai eta teh sakadar jadi pamer malah ngajauhkeun diri ka Gusti Allah ilmu bisa ngajauhkeun diri ka Gusti Allah naudzubillah min lamun kumaha teu dipake ilmuna teh lamun make mah isin amat ka Gusti Allah malah daripada nonton TV mending maca Quran ngan deket TV Macam Bismillahirrahmanirrahim. Ramai amat naonnya itu. Oh, lu di bawah. Bek, kok harus jatah mah. Kata, oh, ta'asub. Ihdinas siratal mustaqim, siratal Allah tertolong ya eta. Buru ganan sabelah kali itu sabelah kali. Kita beres sama posisi ta eta lantaran poho ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala wa'adallahu alladhina amanu wa amilus shalihat. Allah geus jangjikeun ka jelema anu iman jeung amal soleh teu kira-kira jangjina
lahum maghfiratu wa ajrun azim. Allah ngajanggikeun bakal mere hampura jeung ganjaran anu pohara. Naon ganjaran anu pohara anu agung? Wal jannah. Padahal lalagani Allah janji wa'adallahu. Geus janjikeun Gusti Allah ka saha? Alladzina amanu, kajelema nu iman, urang iman Bang. Geus kena janji Allah ya. Sadegeun janji Allah mah lain cara janji calo. Calo mah bonen. Allah mah henteu, Allah mesti gade ulah ditekadkeun pada calo anu di bojong teh lain. Wa'adallah. Cak urang bojong emang di bojong aya kampung bonen malah mah. Wa'adallah, Allah geus janjikeun kaca alladzina aman, kajelema nu iman rek laraki rek awe urang tak asup ka dinya. Tambahan wa amilus sholihat, amal soleh. Jasa kieu urang osok salatan jantung usuge. Osok pelah salat pokona puasa osok, malam bulan Rajab atuh sarajab. Neuleuh batur puasa. Anya mah henteu. Mingguan tinggal mingguan. Pan cenah kieu nya hote puasa. Tukang uduk bebeja beak 20 liter. Entah anu ngabeakeun lamun lain urang Cikupa eta. Itu puasa. Teu kudu ditanya hiji-hiji. Atuh tanya apa tukang uduk, tukang sate, ya beak-beak bae. Ada teu puasa. Sakitu gede bejaan, komo teu dibejaan. Allah geus kajanjikeun ka jelema nu iman tur beramal soleh. Janjina lain sembarangan janji. Lahum maghfiratu wa ajrun, diberi pangampura. Di samping eta bakal diberi ganjaran anu luar biasa gedena surga. Di dieu mah ngan sakadar sakitu teh penjelasanana, padahal mah ngeunaheun jasa ka jero hate. Urang iman ka Allah, kemudian urang beramal sabisa urang we. Keur dagang datang waktu salat eureun heula eta inqiyat da pohare sa Allah nu neuleuh. Urang keur tani ngadenge suara azan, kobok-kobok heula, salat heula, bila perlu di sawah bae salat da digaleng. Tuh masalah digaleng ge mau kompas eta kok ieu ka ditu kita. Allahu akbar, Allahu akbar. Zuhur ieu nya. Allahu akbar, eureun heula ngajungna terus kobok. Beres itu lain Allah. Shalli sunatan qabla zuhri. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Pajul mana pajul? Sawah mah suka deleuna lain Allah pacul. Tapi geus hebat jasa teh digaleng bisa salat cara urang Arab. Urang Arab emang kumaha gitu. Urang Arab baheula mah teh lamun ti Mekah ka Madinah teh pun make mobil. Eureun nya tengah jalan. Oh, salat ge sisi mobil. Allahu akbar. Urang tadi bejaan kan teh ada induk salat. Salat orang tahu. Supir Arab teh kos kitu. Bejaan ke urang. Jadi urang mau salat henteu nya nama. Mata salat juga teh dek mobil ka kolong hees. Ya urang mah di jero mobil kieu bae. Ai supir ka mana? Hees. Tah eta teh ulah diantepkeun baksis. Nya nama lain hees ieu heheesa. Toel ke urang. Tuang, haja baksis. Oh, khair. Oke. Tadi dah 70 bisa 150 ngajalankeun. Nabrak ya ujian. Eta orang Arab mah asal waktu salat, geus di dinya bae salatna di dinya. Di dinya. Baheula mah lamun di mana tah ngaranna di Mina dekat Arfah. Dekat Jabal Kurban, sok leumpang, kur baheula mah leumpang hayang neuleuh leumpang. Datang waktu salat, neuleuh urang-urang Arab di jalan salat Allah, boga wudunya henteu pokona salat teh nya Allahu akbar. Urang neuleuh pemandangan salat teh babarieun nya tarapis di Arab supir kabeh. Sisi jalan salat Allahu akbar. Ai di Indonesia mah deukeut masjid teh salah. Cikupa ka ditu mah komo tamang masjid tinggal masjid kos musuh bae masjid teh atuh. Nah iya ya wa'adallahu alladzina amanu wa 'amilus sholihat. Allah geus ngajanggikeun ka jelema nu iman jeung nu amal saleh bakalna dibere pangampura apa ieu mah janji Allah. Tak ieu dikorek ku ulama. Iya jelema iman tur amal soleh kok dibere magfirah. Ai magfirah teh isqatus sayiat. Isqatus sayiat teh ngagugurkeun kagorengan. Kagorengan teh dipiceun. Nu aya kabagusanana doang, berarti dihampura ngaranna. Tah eta teh jelema iman jeung beramal soleh, iraha teh. Nah ieu nu diistilahkeun ima saeutik ku Gusti Allah jelema anu iman jeung amal soleh mah
dibaguskeun lalaunan pas maot bagus. Aya nu lain kitu. Aya nu jore bae tapi tetep bae nya nama tah ai iman ieu salat mah salat teh ngan saukur iman jeung salat bae ngan kadituna mah abrut-abrutan ngan kulantaran nya aya amal soleh utamana mah ieu teh salat puasa mun waktu haji nya geus hisab haji zakat sakitu bae nu lain-lain mah wasiat nasihat moal aya hampura atuh lamun maksiatan pan eta hampura teh maksudna mah ngahampura maksiatna. Tah anu teu boga maksiat batu geus teu dicaritakeun magfiro emang geus ka magfirohan. Ieu mah nyana iman salat tapi maksiatna loba. Taruhlah kiai nonton bola lah model kos kitu. Atuh kamu lain kiai mah. Tarohan segala rupa tolol. Ah ieu teh endeuh tadi abrut-abrut sabulan deui maot dibere nyengseng mangseng ka Gusti Allah, dibere embung maksiat aya nu kitu. Dua tah anu tadi mah setik waktu maot dosaan. Aya anu dosa sabulan deui dibere tobat anu beneran ka Gusti Allah. Kaduhung jasa ka Gusti Allah teh. Duh ieu lalampahan teh diri hampura. Ulah naon kitu ngaracang saya ieu teh lahu mampiroteun cak Allah ieu. Jadi urang teh bakal dihampura teh sing gede teh cak Allah. Cak nu boga dunia jeung nu boga urang. Asal iman, amal soleh, mampiroh aya. Sabulan deui kamat, cak eueuh. Tis bangona, leuleus bangona, adem bangona. Tak sabulan maot geus dosaan. Anu lain kitu. Dosana terus bae mah. Dah muriang bawa ka rumah sakit. Goler ka rumah sakit ge. Aduh, yang geus daya upaya sakit daya hampuran ka kabehannya bisi mah ngaranna ge atuh muriang ieu. Kembang pae pan muriang hampura ka pemajikan hampura ka anak hampura ka tetangga hampura kabehan padahal mah isuk teh pae tah sapoe deui ka pae dibere magfirah ku Allah lain lalagaan pan itu kamari mah main bola kene ulah gandeng-gandeng bisikan kadengen kudu sok main bola sapoe deui ka maot dihampura ku Allah pan aing geus janji sia teh iman jeung amal saleh atuh janji aing nepi ka manakeun jak Allah. Pajak aing ya lahu magfiratun geus dihampura pae surga. Ya Allah ya Rabbi. Mata cek kula mah maning istiqomah main bola habak. Ya Allah geus janji ngeunaheun jasa. Aya nu lain kitu. Lain kitu ya mah. Ajore bae terus dimuriangkeun ge disiksa ku Gusti Allah. Lantaran nyana teh geus luar biasa ieu mah. Naon kitu ngaranna? Maksiat pohara jasa ka Gusti Allah. Pas dek dicabut nyawa ku malaikat itu Israel cek Allah Israel eta mait geus dihampura ku aing teh jelema budak dihampura iraha tobat urusan aing teh mah di mana cek malaikat teh balik kikieuan ge nya teh balik kikieuan teh bari narik dihampura cek Allah teh iraha ngahampurana Gusti ya ieu bukuna ge ieu di dieu jore kabeh aing dina Al-Qur'an tu wa'adallahu alladhina amanu wa 'amilus solihati lahum magfiratun aing isin mun teu ngahampura. Masyaallah, mata kieu bae talar ieu ayat ieu. Ayat ieu bae talar. Ketika orang di akhirat talar, Gusti, mana pangampura Gusti? Pan Gusti janji. Emang sia talar Quran henteu ngan saayat doang. Ngaji di Cilongok kabita jasa ieu. Ayat ieu mah kula ditalar bae jangka Gusti besi Gusti ji sakula. Lamun kula disiksa berarti Gusti pembohong kelas berat. Pan sia kaing kitu amat. Ayat tadi ka manakeun? Pancak Gusti wa'adallahu alladziina aamanu. Allah ngajanjikeun ka jelema nu padabi iman ka Gusti. Gusti teh pangeran. Wa amilus solihati. Atuh pan abdi salat. Sanajan sok kodog ge sakapeung atuh salat teh pokona mah. Ya teu husud teh mah urusan kula teh mah. Ngan kula mah salat bae pokona mah. Pancak Gusti lahum magfiratun. Embung kula mah kudu ka neraka kana. Terus mawa bendera eta demo ka Gusti Allah. Anti neraka. Ayat-ayat di dinya innal ladzina amanu wa amilus solihati lahum magfiratun wa ajrun azim. Dipasang punya sakumaha demo ka pabrik. Cak malaikat di kamarana demo ka Gusti. Demo naon embung ka neraka lantaran ieu takula iman jeung amal soleh. Aduh, waktunya anak bebeja mantap malaikat. Kumaha nih Gusti? Iring apa ka surga ka ditu. Ieu lain ayat. Geus ieu mah kudu ditalar we ieu mah. Bila perlu orang pae ayat ieu asupkeun ka kantong kadi.
kabeh malaikat. Ieu pokare kabita jasa ieu. Kabija jasa. Pokoknya mah Allah janji, sedangkan janji Allah mah lain janji manusia, lain janji makhluk. Kholik pan ieu mah. Ngabungahkeun ka urang. Ngajanjian ka jelema nu iman jeung amal soleh. Ladang hasana janji anu para bagusna. Bakal lahum magfiratun. Campura we gaseun kejeun kuku bagian nu petot ke dihampura we. Alhamdulillahirabbil alamin. Di samping eta atuh geus campura mah geus dikamanakeun wa ajrun azim dibere sorga. Lu matak ulah suuzon mah ka jelema Islam mah, ka jelema iman mah. Kajeun nu kukumaha ge ieu teh penghuni sorga. Titik. Geus sakitu. Nu kukumaha ge ka sorga bae. Geus sakitu lantaran aya ayat ieu lain lalagaan ieu gede jasa jeung bedas jasa ayat ieu mah ieu. Sakulah ge ayat ieu mah talar bae. Kajeun teh kulhu teu talar ge ieu bae ieu. Ieu bae yang ka Allah ya. Sabaliklah. Walladzina kafaru wa kallabu bi ayatina. Allah ngajanjikeun ka jelema nu kalalupur jeung nu ngabohongkeun ka ayat-ayat Allah. Teu percayaeun ka Al-Qur'anul Karim, teu percaya ka Gusti Allah, kafir, Kristen, Katolik, teu percaya bahwa pangeran teh Allah, Konghucu teu percaya bahwa pangeran teh Allah, Protestan teu percayaeun bahwa pangeran teh Allah, Hindu dan lain sebagainya teu percayaeun pangeran teh Allah. Pajar lainang Allah ieu langit bumi katut eusina teh neungeuna. Kufur wa kadzabu bi ayatina ngabohongkeun ka ayat atawa iman ka Allah kan bohong. Ngabohongkeun ka ayat teu percaya ka ayat riba. Ngabohongkeun ka Gusti Allah teu percaya ka ayat-ayat bahwa ieun anak angkatna teu meunang warisan. Teu percayaeun ka ayat bahwa anak awewe mah sepengaheun daripada lalaki atawa lalaki 2 lipetan daripada awewe. Teu percaya teu make nyana. Semake karena kajujuran nu dijelaskan ku Al-Qur'an Karim. Enggak bohongkeun ngaranna. Tah jelema nu kos kitu mah ieu ulaika ashabul jahim. Nah eta mah jelema nu kos kitu adalah jelema penduduk-penduduk neraka jahim. Nauzubillah min dzalik. Pokona jelema iman amal saleh surga. Jelema kafir bohong ngabohongkeun kana Al-Qur'an neraka. Sakitu bae geus. Wallahu a'lam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Abu Daud lan ngariwayatkeun sapa Imam Abu Daud dan Rasulullah ing satuhun Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol. Iku ngucap Kangjeng Rasulullah ing lapadina saida liman jannabal fitat. Satuhun kebahagiaan iku tetep kade wong kang ngadawuhan maning pirang-pirang fitnah inna saida liman jannabal fitat. Satuhun kebahagiaan iku tetep kade wong kang ngadawuhan maning pirang-pirang fitnah wali maning kuliah. Dan kade wong kang den coba yaman kasadaro maka sabar yasiman kawahan maka rugi temenan kawahan maka rugi temenan ay hasratan liman basaral fitnah wahan tulis di sisina ay hasratan liman basaral fitnata nunggu ngaji Bukhari mah nyaho beusi nunjan bawahan ay hasratan liman basaral fitnata wa sa'a fiha. Riwayatkeun Imam Abu Daud sanyana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos nyarios yen sanyana jelema bahagia atawa kebahagiaan maksudna tetep ka jelema nu ngajauhan kana pirang-pirang fitnah. Di zaman fitnah urang ngajauhan fitnah bahagia. Sekali Kangjeng Nabi nyarita yen sanyana kebahagiaan tetep ka jelema nu ngajauhan fitnah. Fitnah keur sumarambah nyana menghindar tina fitnah. Bahagia ka jelema nu dicoba ku Gusti Allah fasabaro maka sabar eta si jelema. Tawahan maka rugi pisan jelema anu ngalaksanakeun fitnah. Rugi luar biasa jelema anu milu-milu dina jero fitnah. Kuari zaman fitnah. Kuari teh zaman fitnah. Teu puguh teu garu ekonomi diribakeun, urang tahan sama sekali dengan sistem Yahudi, sistem kapitalis. Urang nahan tidinya temilu bakal bahagia di akhirat. Bakal bahagia kajeun teuing aing mah naik motor ge daripada aing motor nangridit eta teh geus dihalal-halalkeun ku jat teu hayang aing mah boga nama fitnah sama
sistem kapitalis sama kos gitu maja aing tileleuti ke nyaho bang ke Sumarambah mimiti kelas internasional kan kelas nasional ka kelas bawahan bang keliling loba jasa dah sayang aing lantaran teman fitnah beriba kos gitu kajen teuing aing mah dagang saya ya daripada aing make duit bang daripada di akhirat aing dikerebekeun ku sabab aing make duit bang meuli mobil nya di imah tapi di akhirat dibeuleum teu hayang aing mah. Tah eta jelema bahagia nu ngajauhan fitnah. Keur carita perekonomian, carita perpolitikan. Teu hayang aing mah kudu jadi kandidat di partai lantaran eta mah partai teh lain ngagugulukeun agama teh hayang aing mah ngajauhan ti dinya. Henteu aing jadi kandidat mah dek jadi dewan misalnya ento. Ngan didatangan ku kandidat. Itah itu ngiklankeun. Dibere duit, bohong aing mah. Dia teh bari cokot ngiklankeun ento. Goblok bereunda mah. Ulah henteu bae mah ngajauhan teh nya bung kita anu ieu abdi mah izin jangan ngomongna gitu bisa kita ieu mah ala kadar we dina puteran kadua lah supaya ngadoa atau ngomong saeutik mah ngomongna kumaha aja teu bisa kunaon mah sakola ge asa teu tamat henteu lah teu bisa ieu coba aya duit lumayan aya 40 juta embung lah embung kula mah aya duit mah ditinggalkeun mah teu masalah sih ngejauhan ada tina pita gitu dol aya kandidat itu bupati itu nyada dijadikan tim sukses atau kitu pilkada atau kitu wali kota atau pilgub didatangan gadis ulah teu bisa ya teu daya tuh kayak ngajauhan geus kieu geus kitu geus diajak di organisasi embung lain teu paham ngadukung jasa insyaallah soal milih mah kudu aya ngan ai kudu ancub engkeuy-engkeuyan henteu mana fitnah teu puguh lantaran gitu engkeuy-engkeuyan teu puguh dimaksud ka dintuna ngajauhan bae kajen teuing teu dibere mobil teu dibere motor atau teu dibere duit tapi nyalametkeun diri nu penting mah di akhirat bahagia tak eta nu calon pi sorga mah ka kos kitu tak eta kos kitu boro-boro rakyat ieu kiai ge ustad hese jasa yang merekat dina kos kitu teh hese jasa luar biasa hesena ieu jelema nu bahagia mah jaga di akhirat jelema nu ngajauhan fitnah sanyana jelema nu bahagia jelema nu ngajauhan tina fitnah jeung jelema nu dicoba tapi sabar cobaanana deuk dibere duit deuk dibere kendaraan deuk dimomoy ieu deuk diorbit-orbitkeun tetep sabar teu hayang luhur teu hayang maju teu hayang masyhur teu hayang sugih izin ka Gusti Allah sabar etalah jelema nu di akhirat da bakal bahagia fawahan lamun jelema anseup dina fitnah ngilu engkeuy-engkeuyan di jero fitnah hasratan liman basarul fitnah rugi anu luar biasa bagi jelema anu ngilu anseup dina fitnah wasaafiha ya kuari hese jasa nu teu milu dina fitnah nu teu milu dina bab riba bae heulanan sacikupa bisa dihitung ku jari. Nu teu milu bae urusan tina perbankan pengusaha nu teu milu dina urusan bank bisa dihitung ku jari. Nu teu milu engkeuy-engkeuyan dina politik anu keur merajalela. Lantaran politik teh beres teu milu di dinya bisa dihitung ku jari. Ketika urang geus aya di jero pemerintahan nu teu korupsi bisa dihitung ku jari jadi guru sakitu hese lah korupsi masih bisa keneh bae menyalahgunakeun duit saeutik pisan anu henteu menyalahgunakeun bisa dihitung ku jari jelema nu bahagia ngajauhan tina fitnah eta tina fitnah perpolitikan tina fitnah perekonomian tina fitnah perbudayaan atuh jageus hararese kuari mah urang hayang maju saeutik lamun henteu melibatkan diri di bank moal bisa komo urang boga pabrik teu make duit bank moal bisa urang hayang gede ieu teh usaha teh tanpa make duit bank moal bisa cak omong sompral teh mah aya hiji dua doang anu bisa mah kitu keneh tani geus teu make duit bank hese kajen kumaha ge tah ieu teh urang mah kajen teuing teu milu lah di perpabrikan teu milu lantaran make duit bank tidak perwarungan, pertokoan, pertanian dan lain sebagainya. Henteu aing mah ngajauhan dina perpolitikan. Teu aing mah perorganisasian ge lantaran henteu ngagugulukeun agama. Teu aing mah eta lah nu bakal bahagia di akhirat. Dicoba ku Gusti Allah berbagai cobaan tapi nya sabar, salamet bahagia. Eta geus dibere nyaho ge ku Gusti Allah kitu tak keur ngaji bae. Leupas ti ngaji mah tukang ditu deui bae. Sakumaha kebo kaluhana leupas. Ungkug-ungkugan bae geus. Teu jago ieu kaluh dong kitu ngaranna.
ieu paresaha tanduran saha gubrus. Masya Allah, ai keur ngaji mah nya merenung we nya. Masya Allah. Aing ieu nu geus ieu. Geus aing ngendek geus dah, geus datang we ka imah aya deui babaturanana. Kumaha ieu perkembangan anak kumaha? Geus aya danaan ieu mah, geus aya. Kamari mah ngaji aing di tobat. Gede danana, tuh lumayan. Malah mah aya fasilitas di seutik naon anu. Siap. Gede atletik mah jara teh bertolak belakang. Atletik mah ieu teh aing nyaho, ieu teh kos kieu teh beres, lantaran dah pilu deui ka ditu. Saya saeutik pisan matak di akhirat, saeutik pisan jelema nu bahagia lantaran teu milu kana fitnah. Engkeuyan dina fitnah bae bahaya. Cak anjeun ieu pawahan. Pawahan teh atuh cilaka. Kasaha cilaka teh? Liman basaral fitnah ka jelema nu milu-milu ngalaksanakeun iring-iringan di jero fitnah. Fitnah kapitalis, fitnah itu. Geus macam-macam berbagai fitnah. Nu kamari geus dicaritakeun tina berbagai pembunuhan dan lain sebagainya urang bakal aya di dinya di jero fitnah eta wasafia jeung nu ngalaksanakeun di jero fitnah wan cak Kangjeng Nabi wa rusak cilaka eta lamun geus dicaritakeun kitu ku Kangjeng Nabi geus jelas jasa Kangjeng Nabi ngajauhan kita salamet bahagia milu jeung kita cilaka tinggal urang bae balik ka imah ngahenen bari ngarokok. Iya kan nu calona dulu. Aja lumayan bebereana dia. Ayo tergerak kumaha. Sederhana we datang ka kiai ya. Waalaikumsalam. Ayo nih musyawarah kiai jeung telepon. Aya naon? Dulur gula di calon itu kula depan ka babawa santeuna doana we ka kiai. Agen gak kiai mau bisa mah kiai ngariung ka ditu kayaknya. Kukula dijemput lah kiai. Tah goblok teh jelema anu sok ngundang kiai ngariung di bidang kos kitu teh eta nu goblok mah eta tah. Kiai na daekeun atuh goblogi goblok atuh kiai na. Tapi kiai nu pinter mah teu. Datang we ka di ngariung atuh ngadoakeun lagi ngadoakeun salamet bae nya teu maksud ngadoakeun. Mudah-mudahan di partai nanya menang di tayungan ku Gusti Allah aya kajembaran dina partai amin sebelum tak kiai nu kos kitu tah aing gitu mudah-mudahan orang disalametkeun ku Gusti Allah salamet dunia jeung akhirat andai kata atuh ieu pencalon bakal pisalametkeun atuh menangkeun ku Gusti kira-kira teu pisalametkeun elehkeun tak calon sial bener aing geus sabaraha puluh juta ieu aduh kitu awet ceblet tak kiai ngan ega gede nama Gusti lah mending dielehkeun we lantaran zaman fitnah. Pan eta dulu da tolol si kiai-kiai di onang ka dieu goblok atuh. Ulah kiai kos kitu atuh. Kiai anu hayu-hayuan kitu tah. Eta kiai na penting pinter urang jadi kiai ka doakeun eta gitu. Jadi onang ka ditu kitu teh naon ka pabrik. Kiai di onang ka pabrik teh ngadoakeun. Nah, ulah ngadoakeun sincek. Mengadoakeun sincek doraka. Urang ngadoakeun urang mudah-mudahan urang kabehan salamet amin. Mudah-mudahan atuh karyawan nu Islam salametkeun amin. Nu teu Islam modar amin. Yang bos-bosna. Nya mulai daekeun aja emang ka pabrik hayang diondang deui. Hayang supaya diondang deui kumaha nya ngeunahkeun pannyana. Diondang ku camat teh camat diangkat-angkat pun mudah-mudahan camat ditangtaiman ku Gusti Allah padahal korupsi. Tapi hayo bae pan kos kitu. Mudah-mudahan bacamat diberi kejembaran yang mudah-mudahan diberi balalager mudah-mudahan hoyuh ente kieu mudah-mudahan bacamat urang lantaran korupsi sekuk galedeg aduh Masya Allah tah iyalah sakali deui saur Kangjeng Nabi catet di jero hati tanamkeun baik-baik di lubuk hati supaya berkembang setelah ditanam bahwa sanyana kebahagiaan jelema nu bahagia jelema nu ngajauhan fitnah jelema nu bahagia nu ngajauhan fitnah jelema nu bahagia jelema nu dicoba sabar jelema anu cilaka jelema nu abrut-abrutan milu di jero fitnah mudah-mudahan urang kabehan
disalametkeun ku Gusti Allah, dijauhkeun tina berbagai fitnah, sehingga urang ku Gusti Allah dibere kajembaran, tur dibere salamet di dunia wal akhirah. Wallahu a'lam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Ya Allah ya Rabbal alamin, Allahumma hadina siratal mustaqim. Allahumma hadina siratal mustaqim. Allahumma hadina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin siddiqin wa syuhada'i wa shalihin wa hasuna ulaika rafiqa, dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillah.